Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sabangsa jin anu disiksa na ku Gusti Allah. Nyuwun atur nuwun ngali cenah. Ayeuna bangsa jin disiksa ku cahaya unggul ngajirit. Aya nu hancur jadi deui. Eta geus teh. Nu sanes teh cahaya unggul katingalina. Nya baik mah. Jadi pas baca surat An-Nasr-nya pak, ini ya. Kan bantu kumparan itu pak cahaya. Kumparan cahaya. Cahaya sih, ini pak kuat orang bangsa haji yang kan itu pak tarik kami pak hancur. Berarti bisa ngancurkan ya tambah ini bangsa jin bangsa setan bangsa. Lamun katingalku aja manusia. Ditempong kenana banyak sangat datang di Gusti Allah jalana manusia serangan hidupnya di alam dunia tidak nurut kena bangkrut Gusti Allah khawatir ninggalna manusia mual kuat kahayang nak makhluk anu ditembong kenana gambaran ku Gusti Allah anu ayana di tempat ieu. Anu sabenerna teh asup ieu ka manusia tapi nolak pikeun manusia tina asupna gambaran manusia anu meunang siksa di Gusti Allah. Teu kuat nahana. Teguat karasana gespanas ka awakna anu karasa gambaran anu ditembungkeun dina Gusti Allah. Naon sababna cucunan? Miwara ka urang kita ngamalkeun surat An-Nas dina pertengahan ieu bulan. Sebab manusia anu diciptakeun ku Gusti Allah tepati-pati Gusti Allah nyiptakeun sabangsa jin jeung manusia karita ibadah ka Gusti Allah. Mantak anu ditembongkeun anak naon ku Gusti Allah kaeji panyiksa. Kadua pangampura. Di mana ieu peutingan ku manusia? Gusti Allah mencerongna ka urang kenungguan di mana manusia mentana ampunan ka Gusti Allah. Lolobana ieu manusia anu ditembongkeun ka ieu manusia anu diancikna ku kami manusia. Beban anu dibawa tina kahirupanana waktu di alam dunia ketika balik nanti alam dunia. Naon bebana? Allahu Akbar manusia. Hiji batu anu gede, hiji batu anu teuas, hiji batu anu panas. Diteundeun ku Gusti Allah dina sirahna manusia. Dina ronjang manusia. Dia bisa ngangkat beban di mana ku Gusti Allah.
Kita dia nak kita buat bukan itu sekarang sana panas manusia. Gestang tu anu kaciri anu ditembokkan aku Gusti Allah. Beban! Anu ditinggalkan aku Gusti Allah. Bisa bakal jadi ahli neraka aku Gusti Allah. Na'udzubillah. Sabab naon manusia. Geus teu boga rasa rumasa aing diciptakeun ku Gusti Allah ka alam dunya, kita ibadah, kita menta ka Gusti Allah, kunaon lalagora manusia. Gambaran deui anu ditembongkeun ku Gusti Allah, di mana ieu peutingan? Ancur sia. Kaiji anu ditembongkeun ku Gusti Allah dina syariatna urang. Minutur kana panitah di cincinan diamalkeun kana ku urang lepas urang dina dosa. Salamat kebakan orang muaka benangan ku siksa neraka na Gusti Allah. Mata gambaran ia penting menta ampunan orang segala rupa manusia anu ibadah nak dina petingat ia gambaran di Gusti Allah. Tah ia manusia tinggal wajib. Tah tinggal ia tanah untah. Ia lengan saha anu ngebelna hiji batu anu telah anu buat bisa kehancurkan kumahlukna Gusti Allah. Ia gambaran dosa manusia. Di mana hiji batu anu sakitu gede na muat ayah di alam dunia. Sanajan sagede gede na batu ia anu tembokkan ku Gusti Allah. Bakal diraup, bakal dikepul, bakal hancur. Tapi ngalengit tak ada batu anu sakitu telah segera nawak gambaran na manusia. Jawab. Gambar-gambaran dosa yang enak terus dihancurkan ke Allah. Sekumah gede na loba na dosa bandar manusia. Ia gambaran kerurang anu menta ampunan ada di tingkat penting ayolah mampiroh pi artianana mancerongna Gusti Allah ka makhlukna di mana makhluk aing dina ieu penting menta ampunan ka aing sanajan teh dosana nempel dina awakna tapi kawasa aing ceuk Allah ceuk Allah bersih bersih Allahu Akbar manusia. Wayahna karasa panas ka awak marane hari diang karasana tapi ngaluarkeun kana kesang anu netes kaluar dina awak anjeun ieu anu sabenerna hawa neraka Gusti Allah manusia. Tembong ku anjeun naon ieu anu aya di sapengkeureunana guru lahir anjeun naon anu ka tembok neraka keur ngagudar-gudar keur nungguan manusia anu teu menta ampunan dina ieu peuting. Coba tak tinggalin cerita. Umah gandeng na iya, umah ngegerok na iya. Allahu Akbar manusia. Hahaha.
kumaha jeroanana anu disiksa na makhluk Gusti Allah. Gambaran anak, kumaha suara anak, naon anu katingal disiksa anak. Ayah anu katingal, ayah anu katempo, ayah anu karasa tina gandeng anak. Sehatan negari cengah neraka. Usut neraka mah, kata mah sunu dan sunu harus kuti peselahati beti mah jadi ayah nu manusia kata cengah mentatu yang wae dihandapati kersunu kata kita jelma kafir musmi bakal ke Allah teker sehari cekuran nama suluh kur menggodok sunu neraka mah jelas banget katanya pak puan orang-orang kafir pakai suluh nak suluh sunu neraka. Allah pasti. Di lubarnya awewe. Tak kadi awewe. Allah pasti. Peringan suruh kayung nabi. Manfaatkan ia bulan. Di mana Gusti Allah mual jari tina janjina di mana manusia ibadahna dina jiwa ibadah bener ibadahna Gusti Allah bakal ngalungitkan bakal ngahapus bakal nyucikan bakal nempatkan. Naon sababna amalan Anas urang diamalkeunana dibacana pertengahan ieu bulan lain di waktu ittaqun minandar. Dina pembebasan tina sini neraka. Sabab Gusti Allah hayang nyaho hayang apal kamaluna manusia bener teu minta ampunan. Sabab aing anu ngabogaan cek Allah magfir, aing anu ngabogaan ampunan ka makhlukna Gusti Allah. Alhamdulillah manusia tina sabadana kami ngabeberkeun tina bersihna dosa tina sucina awak urang ka kupingna ku kami lain sarua marane anu ngariung di dieu mentang ka Gusti Allah tina masalah ampunan. Paniatan marana cek Allah kadengena ku Gusti Allah sakabehna anu dipaintaku anjeun awak anjeun jeung keluarga anjeun bersih cek Allah. Amin. Ieu mangpaatna ieu bulan. Ieu agungna ieu bulan. Allah. Manusia, ieu panggrodi ti Gusti Allah. Mun. Wayana tina penting aina duhi ka anggeus ieu bulan. Di mana ieu bulan wajibna ka ibadah na makhlukna Gusti Allah tangtuna manusia. Bakal ditempungkeun ka kawan Gusti Allah anu indah-indah. Tina encan pegat na magpirona Gusti Allah. Batasna tina pembebasan tina sini neraka.
Tadi itu nak bakal ditembok benih ke kawasan Gusti Allah, di mana manusia anu selamat, di mana manusia anu menang, cilaka nanti Gusti Allah. Dicingan ia tempat bakal ditembok ke kawasan Gusti Allah, tidak injah nak. Manusia anu menang ampuan di tempat genana injah nak. Kumaha anu bakal katarimana, kumaha anu bakal katempona kurang manusia. Wayah na cicingan, wayah na puji Gusti Allah. Ia ngegerona Gusti Allah ke kami. Arek sakalian ditembokkan di mana samun al-Ghazi kaluar na cek Allah. Hasil marana ibadah tina tahajud. Ngagungkan karena Al-Quran surat Al-Qadar. Cek Allah hayang ke ayat yang ditembong ketina. Naon anu bakal keluar kata riman kumarna kilatnya sambung Al-Ghazi. Hoyong suruh macam Allahu Akbar. Tah, iya tanggara cek Allah. Oh, tinggal kita tangga seberat tah. Ayo, malam tangga seberat. Mual nungguan samun Al-Ghazi hadir. Tapi ia kaya Allah kemarin harus menampunan ridola Allah. Alhamdulillah. Ayo coba aku tesa bayu. Tanggal malam tanggal seberapa tuh? Ketiga tanggal 27, ayat 27, Arab. Coba di sejen. Aduh. Udah dituk, ayo. Oh. Jawab sakabehna rasa aya di marane. Sabab ieu anu ditembokkeun lain saukur anu bisa nampa hungkul ku rasa. Tapi kamarane. Ayo tuan bari tu yo. Lain. Sukma. Ini kena jeblak di angka. Tas. Ma, tengok Sukma itu jeblak angka nata. Nanti seruah yuk, ayo hiji, ayo tujuh. Oh, mendengarinah, seruah tu. Berparab, berparab. Saya tak nak jadi sah. Ini jadi sah tadi. Joko. Dah jajaran dia. Ain 25 kan? Iya, digiring kamu. Adi itu ha? Mau hiji juga. Kayak informasi yang terharu apa yang lain ya? 27, 25, 2 hiji. Allah Akbar. Ibar hijab masih kena nutup pada paninga lemarane. Ayah hiji anu benar. Kami arekna jelaskan ia tanggal pameran nanti Gusti Allah ia angka 25 benar tu. Tembong ku sakabehna. Ah, tembong tu. Tadi mah dia tipu merintah. Allahu Akbar manusia. Iya berehana Gusti Allah, iya idona Gusti Allah, iya ikhlasna Gusti Allah. Tapi kak iya Gusti Allah merena ke orang, ke tempat orang. Di mana orang nungguan, di mana orang mastikan, di mana orang menang amalan. Disambung Al-Ghazi, kaya merena ke warna kami dah iya Gusti Allah, bisa tembukin manusia. Alhamdulillah.
malahan ke diujina kalau diancik naku kami ayah anu datang nak tanggal 28 tapi iya benar pamer di Gusti Allah tanggal 25 bulan Ramadan kadi manusia. Mudah-mudahan dina petingan anak tanggal 25 Ramadan di mana Samun Algoji anu bakal ngilatna ngaliwatna kena beratna manusia anu benar cing salana anu ibadah cing mentena cilaka manusia anu teger ibadah ngajalankan maksiat 80 tahun. Sarua orang anu ibadah ngalaksanakeun ka Gusti Allah 80 tahun. Mudah-mudahan dina hasil naon anu ditembokeun ku Gusti Allah kahirupan urang di alam dunia sebelum ini kata-kata wak kata kuaan marane ini wadah. Amin. Saterusna sakaluarna kami muawa ka kami kaluar. Kami arek ngiringeula di dieu ngadenge papatana guru anjeun. Asupkeun bae ku anjeun hadirkeun ku anjeun.